Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahirabbil alamin wassalatu wassalamu ala asyrofil anbiya'i wal mursalin wa ala alihi washabihi ajmain. Amma ba'du fa ya ibadallah ayyuhan nas ittaqullaha haqqa tuqatih wa la tamutunna illa wa antum muslimun. Rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wahlul 'uqdatam min lisani yafqahu qawli. Anaking sadayana anu ku Bapa dipiasi di Picinta di pikanya pikeun kelas 7 nya kelas 7 ieu nyata urang teh tos dugi kana materi pupujian anu mana urang ayeuna salah sahiji dina materi pupujian teh nyusun rumpaka pupujian. Tah nyusun rumpaka pupujian teh jadi naon namina teh hidepan atos dipasihannya materi ku Bapa ya ngeunaan pupujian eta teh nyaeta pupujian teh mangrupa syair-syair anu isina syair keagamaan lah lamun secara bahasa gampang nama syair keagamaannya. Di dieu teh aya 3 rupa pan anu aya dina materi teh aya 3 rupa anu isina teh pujian ka Gusti Allah, anu kaduana sholawat ka Kangjeng Nabi, anu katiluna pepeling. Tah ayeuna urang bakal ngadamel rumpaka pupujian anu isina pepeling. Oke, salajengna urang tingali heula nya kana isi ieu. Tingali pupujian teh atuh isina teh naon wae nya isina teh. Hayu urang tingali tuh di dinya aya kan pupujian puisi buhun anu isina nyoko tah mangga tingali deui we. Kata ieu mah teori ya, teori mah kantu ningali kana bacaanana, tapi anu kedah ku hidep apal teh nyaeta ieu. Nah, ieu garis besarna. Pupujian tradisionalnya diwangun ku sapadana aya 4 padalisan. Sapadalisanana aya 8 engang nyumponan rumus Purwakanti a tuh. Ya sapadalisanana teh aya punten sapadana aya 4 padalisan tuh tingali ieu nya. Eling-eling dulur kabeh eta padalisan hiji, ibadah ulah campoleh padalisan 2, beurang peuting ulah oleh padalisan 3, bisina kaburu paeh padalisan 4 ya. Sapadana aya 4 padalisan. Kitu. Ai pada teh bait, ai padalisan teh baris tuh tingali. Jadi ieu teh aya 4 baris. Oke, anu salajengna sapadalisanana aya 8 engang. 8 engang teh 8 suku kata. Kumaha ngitung suku kata nyata ieu tingali eling-eling dulur kabeh aya 8 engang. Carana teh kieu. Setiap hidep nyebutkeun naon ngaranna teh kalimah atau kecap tah. Saucap teh eta teh satu suku kata lamun ceuk bahasa Indonesia nama. Nyata saucap teh sangang gitu. Cara ngitungna nya ku ieu we ku ramo misalkeun eling-eling dulur kabeh kieu nya ku apa ditaro ieuna ieu. Tah. Jadi misalkeun aya Karlinawati nya nami ieu mah nami Karlinawati teh aya 5 engang. 5 engang teh tina kumaha? Misalkeun kieu ieu Karlinawati nya Karlinawati tuh gitu kan aya 5 engang gitu. Jadi sasebut teh atau saucap eta teh saengang kar tuh pas nyebut kar acungkeun hiji kar li acungkeun 2 tuh na acungkeun 3 wa acungkeun 4 ti acungkeun 5 jadi kar li na wa ti tuh 5 we nya 5 engang. Tah lamun dina pupujian mah aya 8 engang gitu ya. 8 engang eling-eling tuh tinggal ya punten ku sendok ya.
eling dulur kabeh teu nya. Pas nyebut ngacung ramo hiji, pas nyebut ling ngacung ramo 2, pas nyebut deui ngacung ramo katilu, pas nyebut ling deui acung ramo ka 4, pas nyebut du ngacung ramo ka 5, pas nyebut lur ngacung ramo ka 6, pas nyebut ka ngacung ramo ka 7, pas nyebut b ngacung ramo ka 8. Tah jadi hidup teh lamun misalkan hoyong ngarang pupujian pas hidup ngaieukeun kata-katana teh gitu bari ieu ramo tah jiga kita nyebut abdi teh nuju teh jiga kitulah nya nyebutkeun. Jadi sasebut acungkeun saramo gitu ya, sasebut acungkeun saramo nya siga kitu. Nah, di ngaran hidup oke aya kan, aya nu ngaranna ngangna misalkan ngaran Yanto teh aya 2 ngang sabab aya 2 sebutannya eta yan jeung to. Yan anu kahiji acungkeun ramo hiji, to anu kadua acungkeun ramo 2 gitu. Jadi yan to tuh gitu kan, jadi 2 ngang tah. Tah sakali deui sapada lisan ieu mah kudu aya 8 ngang. 8 ngang kade ngang sanes engang nya. Beda aya engang manu nyeureud gitu ya. Oke. Terus gitu ya. Eta nyumponan rumus Purwakanti a teh sarua kabeh. Tingali ujungna teh jiga kitu nya. Ujungna teh jiga kitu berarti teteh sami gitu kan sadayana. Sami sadayana. Eling-eling dulur kabeh. Da ibadah ulah campoleh deui. Beurang peuting ulah weleh deui. Bisina kaburu paeh deui gitu kan. Nah jadi sarua kabeh. Tak ingat hidup anu dicokot teh di dieu teh na lain ha. Kade nu dicokotna na lain ha ya, vokal anu dicokotna ku hidup teh lain konsonanana gitu ya. Tah contona geura aya conto nu sejena anu ku Bapak di ieu keunana anu vokalna hunggul kieu ye nya. Dina dokumen ieu keneh tah di dieu ye. Oke, tah di dia aya contoh to dikawitan ku bismillah abdi pun ela nur lela saja nyerat pupujian mugia janten manfaat tuh tingali ieu nu dicokotna na hungkul nya tuh eta kan aya nu pupujian enna mah teu dicokot. Nu dicokotna hungkul tingali itu ya. Ieu bismillah kan aya hakna tuh tapi hakna teu dicokot, anu dicokot di dinyana na hungkul. Yo kahandap deui yuk. Muji ka ilahi robi Gusti Allah Maha Suci nepangkeun abdi pun sigit sim abdi sajang dangding tuh tingali ya. Sigit kan tung konsonan tungtungna teh te dangding eng tapi henteu te jeung engna nu dicokot teh tapi i na hungkul nya i na hungkul nu dicokot ku hidup ulah nyokot konsonanana. Inget konsonan teh di luar a i u e o curek pepet aya 7 nya dina basa Sunda mah. Tah jiga kitu. Ieu tingali itu bismillah anu kahatur abdi pun rita rahayu sajang ngaguar pitutur pupujian ka pihatur misalkeun teh. Ieu kabeh anu tilu tur tungtungna teh tur tuh tingali. Ari rahayu hungkul gitu kan. Hungkul. Tah eta tapi nya naon ngaranna teh punten sakedap. Nah
Nah jadi anu dicokotna u-na ulah r-na gitu. Ingatnya lamun hidup engke nyerat anu dicokot teh ulah r-na tapi u-na. Misalkan pokoknya intina vokalna anu dicokot ku hidup teh nya sada anu dicokot ku hidupna vokalna ulah konsonanana ingat gitu ya. Nah, terus kahandapna deui oh iya cara ngadamel 8 engang tadi atos mangga we tinggali deui. Nah, terus ini karena nu akhirna we atunya nu bagian akhirna cara ngarang pupujian. Oke ya. Cara ngarang pupujian. Anu kudu ku hidup di ieu keun teh kan kudu ngarang ye. Artina hidup teh kudu nyieun gitu. Lain menang nyokot tinu sejen gitu. Sanes kenging nyatet ti sumber sanes tapi tingali contohna ya contoh ti Bapak ya contoh cara ngarang jadi orang ngarang gitu ngarang henteu ningali sumber sejen ya teu ningali sumber sejen pertama dina tahap anu kahiji ya tahap kahijina naon anu diperlukeun supaya bisa ngarang pikiran heula naon nu bade dicarioskeun tuh pikiran heula naon nu bade dicarioskeun misalkan ku Bapak dibere parentah gitunya judul naon sih jadi pupujian anak kudu pupujian Wanda Pepeling gitu ya nasehat kan kudu nasehat kabeh oge ulah anu sholawat sareng muji ka Gusti Allah lah keun eta mah bakal rumit teuing nasehat mah sabab naon panggampangna ya istilahna teh panggampangna nu nasehat mah lamun muji ka Allah jeung ka Kangjeng Nabi hidup bakal kasulitan sabab loba kata-kata anu kudu bener-bener dipilihan lamun salah pilih dina kata-katana resikona panggedena bisa jadi batal syahadat ya jadi ayeuna mah mikiranana anu eta we anu pepeling man sabab nasehat loba naon-naon ge nu bisa jadikeun nasehat tah lengkah nu kahiji pikiran heula naon anu bade dicarioskeun. Nah misal ya ku Bapak diparentahkeun ulah jorok gitunya misalkan judul kudu judul nate ulah jorok misalkan teh ai jorok teh naon sih gitu tapi pikiran heula naon sih jorok teh tah gitu talamun hidup geus kapikiran eta ngeunaan jorok gitunya tiasa gitu ngadamel dina pada lisan kahiji tapi samemeh nate kan dina pada kahiji nate kan kudu berkenalan heulanya artina ngaran hidup kudu disebutkeun dina pada anu kahiji nah kieu carana anu tadi anu disebutkeun anu dina pada kahiji teh gitu atau langsunglah di dieu nya ku Bapak dipasihan kanggo pada hiji pituduh pada hiji ngenalkeun diri oke pada hiji ngenalkeun diri ngaranna teh saha misalkeun Pak abdi ngaranna Maman misalkeun atau tong Maman lah oke bisa oke Maman Budiman gitu nya. Nah, eta heula tah hidup teh nya bari ngarang kata-kata dina otak teh bari dihitung kikian teh nepangkeun ka sadayana tuh 8 kan
nepangkeun ka sadayana itu 8 misalkan. Nah, kieu ya carana teh. Bari dihitung-hitungnya cara tadi tuh. Pada hiji ngenalkeun diri. Mun ngaran hidup misalkan Maman Suparman gitu. Maman Suparman berarti kan A. Tungtungna teh A. Sakur anu vokal tungtungna A bisa nurutan ieu nya. Nah. Dina bubuka ieu pasti kudu muji ka Allah gitu ya. Muji ka Allah heula ya. Lamun Maman Suparman berarti etana A gitu nya. A ka B. Oke, A ka B misalnya berarti tungtung nate kan pada lisan hiji 2 3 4 teh kudu A tah. Urang muji heula ka Allah nembe mengenalkan diri gitunya. Allah teh zat anu kagungan gitu ya. Atawa sok disebut oge pangeran artinya lain pangeran anak raja tapi pangeran anu dimaksud di dia Gusti Allah, Gusti Tuhan gitu ya. Lang kieu we atuh lamun urang muji gitu nya, muji kieu we atuh. Muji ka Allah pangeran. Tuh. Hitung 8 tuh. Muji ka Allah pangeran teh. Muji ka Allah 5 tuh tambahan deui pangeran tuh 5 tambah 3 sabaraha 8 kan tuh berarti geus tah. Nah bieu teh ngaranna saha Maman Suparman oke. Sim kuring Maman Suparman gitu. Bade naon Maman Suparman teh bade nyerat pupujian kan sejak nyusun bolehlah pakai bahasa sapopoenya sejak nyusun pupujian tuh tingali A hunggul kan A hunggul etana ta itu pangeran N anu karituna ulah dibawaan gitu ya terkecuali lamun engke di handapna bakal jadi aya sarua sorakna misalkan kieu sejak nyusun pupujian mugi janten kasaean tuh janten kasaean ya tuh aya opat pada lisan aya tuh muji ka Allah pangeran sim kuring Maman Suparman seja nyusun pupujian mugi janten kasaean. Muji ka Allah pangeran tuh 8-nya. Sim kuring Maman Suparman 8 oge. Seja nyusun pujian 8 kan tuh. Mugi janten kasaean 8 geus beres 8. Jika kitu cara nate nya cara nate kan ku bapak tos dipasihan nya anu bagian I lamun U kumaha aya dina contoh misalnya tinggal ditingali eta mangga teh teuing nya. Tah ayeuna anu balik deui kanu tadi urang mikiran gitu nya. Mikiran naon anu rek dicaritakeun. Tuh, pikiran nah heula naon anu bade dicarioskeun. Misalkeun oh abi teh di piwarangna teh judulna teh ulah jorok gitu nya atawa naon lah nu sejen nya. Ulah licik misalkeun. Licik teh naon sih? Gitu. Oh licik teh teu jujur. Oh licik teh hayang untung sorangan bae batu rugi oge. Nah, gitu kan kepikiran tah. Kepikiran ku hidup teh. Jadi nu tadi kepikiran teh ku hidup dijieun jadi wangun 8 engang sapada lisan. Ya. Ulah licik. Oh licik teh
baik untung sorangan rugi keur batur gitu eta licik misalkan teh. Olah jadi 8 engang nu licik teh bakal kumasih nya cilakana naon azab ti Allah cilaka bari dihitung ya cilaka oges 3 berarti kudu 5 engang deui gitu kan ya. Cilaka jalma nu licik tuh hitung cilaka jalma nu licik tuh 8 kan teh jiga kitu carana teh licik naon eta teh ciknya tukang teh ik candak i na hungkul atawa ikna sadayana teh jiga ieu jiga nu Suparman teh kan anu dicandakna an gitu kan an misalkeun ya an tuh kaluhur ieu sarua an gitu kan tuh ieu sarua an kan sarua kabeh tuh nya sarua kabeh tah ieu ge samikeun sadayana tuh jalma nu licik tah hideep bade ngaiekeun anu licikna teh bade dicandak i na hungkul atau sakalian jeung ikna gitu terserah terserah cilaka jalma nu licik ari ku bapa mah dijieuna moal dicandak jeung konsonanana eudeuh vokalna we pokona tungtungna i nu licik teh kumasih matak di murka Gusti bakal murkanya nu kanu licik teh tah langsung kumaha gitu nya kata-kata anu selanjutna nu licik kira-kira di ku Gusti dipikanya dipikang ngewa pasti dipikang ngewa kan cilaka jalma nu licik dipikang ngewa ku Gusti lantaran jalma nu licik ngajadikeun nu aya nu licik ngajadikeun batur untung atau rugi dong nah langsung di dinya ieu nya lantaran jalma nu licik ngajadikeun batur rugi tah tos opat pada lisan tuh nya nah. Ieu hijikeun ya judulna urang pindahkeun ka luhur tos nya pada hiji na teh ngenalkeun diri gitu tak iya di judulan Bapak ya langsung ulah cik misalkan deh muji ka Allah pangeran simkuring Maman Suparman saja nyusun pupujian mugi janten kasayan cilaka jalma nu licik dipikang ngewa ku Gusti lantaran jalma nu licik ngajadikeun batu rugi tuh ieu kan geus jadi carita oke tapi tuh bisa sauted gitu pasti kudu aya terusanana jadi ngajadikeun batu rugi teh kumaha sih caritakeun dina
anu saterusna gitu. Cilaka jalma nu licik dipikang ewa ku Gusti lantaran jalma nu licik ngajadikeun batu rugi. Lantaran anu licik mah nah, penjelasan kan, jadi lantaran penjelasan kudu aya lantaran gitu kan. Lantaran anu licik mah ai nu licik hayangna kumaha sih? Hayangna ngeunah sorangan wae nya. Hayangna ngeunah sorangan. Terus mun hayangna meunang sorangan kumaha eta? Peduli teu ka batur? Pasti henteu kan? Lantaran anu licik mah hayangna meunang sorangan. Baik batur karugian gitu kan. Nya gitu kan. Baik batur karugian nu penting untung sorangan gitu. Nyambung teu? Nyambung lah. Nah, ieu can anggeus ieu. Gitu ya. Biasana sok aya hukuman pikeun jalma anu licik. Nya. Tapikeun lah urang sambung heula we nya.